Komisi Pemilihan Umum Kabupaten Cianjur netepkeun nomor undi 3 paslon Bupati Turta Wakil Bupati pikeun Pilkada Cianjur tahun 2024. Eta kagiatan teh dilakonan dumasar kana hasil ngundi anu dilakonan ku KPU bari disaksian ku Balarea. Sapoe satutas ditetapkeun 3 pasangan calon bupati jeung calon wakil bupati Cianjur dina Pilkada 2024. KPUD Cianjur ngundi deui turta netepkeun nomor undi 3 paslon bupati jeung wakil bupati Cianjur di kantor KPUD Cianjur anu disaksian ku Balarea. Hasilna netepkeun nomor undi hiji nyata pasangan calon Herman Ibang, nomor undi 2 pasangan Wahyu Ranzi, turta nomor 3 pasangan Deden Eva. Satu tas eta KPUD Cianjur langsung netepkeun secara sah turta umaja ka para kandidat babarengan ngalakonan deklarasi kampanye damai. Ketua KPUD Cianjur Muhammad Ridwan nembrakeun padika ngundi nomor teh dilakonan luyu kana SOP. Samemeh nyokot nomor undi eta paslon anu tilu teh nyokot nomor antrian. Luyu kana panghelana daftar ka KPUD Cianjur. Kita akan musyawarah lagi untuk karena kan lokasi kampanye dari APK itu kita sudah kemarin membuat ini kita mengusahakan nanti pasal 1, 2, 3 nanti kita supaya apa jelas sesuai jadwal. Tetas nomor undi dicendekeun hambalan satu lunanya eta kampanye. Eri Setiawan, Bandung TV.